Sampurasun. Sampai. Saacana saya ngalancat kana lawakan amat awal malar maafnya akang. Janggal basana hambar katampana matak nabrak kana mamanahan. Salam-salam sadayana balad-balad sapara kanca ada mamah-mamah, bapak-bapak dan anak-anak. Baraya sadayana. Wasta saya Nasar Ahmad Kasmaran Walatra Karagragan Cakcak Badar. Alamat Alas Bandawasa, Kahakan Ajag, Kacamatan Banjaran, rada ka atas mapai jalan satapak, rada anggang ka sawah saat, bawahnya ada tangkal nangka. Hatur nuhun kakeprokna. Lamun cek bahasa Indonesia nama hartina teh saya memperbanyak terima kasih. Lamun bahasa Inggrisna thank you ya. Lamun cek bahasa Walanda thank you we menir. Mun cek bahasa Jepang mah arigatou gozaimasu. Mun cek bahasa Cina ban ban kamsiah. Lamun cek bahasa Jawa sangat kasuhun doro. Lamun dipikir-pikir, dibulak-balik, dipapai dirasa-rasa, hirup teh kudu boga cita-cita. Atuh kan tenan kuring ge boga cita-cita mah. Cita-cita kuring nyaeta hayang jadi panggarang lagu jeung tukang nyanyi. Kieu geura lagu kuring mah. Saya ini si gembala marmot di paraban jukut sacomot, nu panjang nu pondok di lamot, lamun ngandang sarena nyangkoyot. Saya ini si gembala kambing di paraban jukut sakolanding, ku bau maladas malading sing horeng teh hitut aki kuring. Bila hari sudah petang kambing pulang ke kandang, saya nurut nempel di nu bikang. Ku enak cungkel kecungkedang budak cerik kuluna katinggang gedang. Sakitu kapihatur ti Nasar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.